kuari di unggal negara ribut moal ngeureun. Irak terus-terusan, Yaman bakal, Iran kitu keneh jadi ancaman Yahudi. Kemudian atuh kitu Suriah geus teureun-eureun, Turki kitu keneh. Di urang ge kuari bintik-bintik geus aya, lain lalagaan. Lantaran ieu henteu berkesinambungan rakyat jeung pejabat. Sebab geus nyahoan bahwa negara urang dikendalikeun ku Amerika. Rakyat anu paham mah ieu teh nanaonan kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا alamu bimbaradi hal yanzuruna nata ngenteni hal yanzuruna orang ngenteni mayan tazirul mukadzibuna tegese orang ngenteni sapa wong kang bohong kabehila anta tiau mangingin tatakawum ing mukadzibun bitai wajai kalawan talan iya sapa al malaikatu pirang-pirang malaikat liqabdi arwahihim kedua ngagenggam pirang-pirang roh yang mukadzibun awayati rabbuka atawa yang tak tegas apa pangeran sira amru tegas parentah ya rabbuk di mana azabuh kalawan makna siksana rabbuk bi makna azabi menang kalawan makna siksana rabbuk awayati ba'du ayati rabbik atau yang tak tegas apa setengah sake ayat pangeran sira alamati tegas sake teteng gere ba'du ayat rabbik adalah tiala saati kang nuduhkeun ing atase kiamah umayati dalam dina teu ka ba'du ayat rabbik apa setengah sake ayat pangeran sira wa hiya lanutaya ba'du ayat rabbik tulu'un syamsi iku muncul sarangenge min maghribiha saking kulone syamsi kama fi hadits sahih dikaya barang kang tetep ing dalam hadis sahih riwayat Bukhari Muslim la yanfa'u nafsan orana mangpaat nafsan ing awak-awakan iman wa apa imane nafsan lam takun kang orana ana ya nafsan amanati kung iman kan ya nafsan min qablu saking sadurunge yati al jumlatu sifatun nafsin utawi jum sajumlahanana iku dari sifat lapan nafsin nawa nafsan atawa awak-awakan lam takun kang orana ana ya nafsan kasabat iku ngausaha ya nafsan imaniha ing dalam iman kana nafsan ing dalam iman nafsan khairon ing becik taatan tegese taat eletan pawat tegese orang ngamangpaatkeun ha ing nafsan taubatuha apa tobat nafsan kama fil hadis kaya barang kang tetep ing dalam hadis wa gulan gul tafsir Muhammad yantaziru ngenteni sira kabeh ahad hadhil asya ing salah sawijine ikilah pirang-pirang perkara ada hadil asya'i salah sawijina ikilah pirang-pirang perkara innamu tazirun insatune ingsun agung iku kang ngenteni zalika ing mengkono hadil asya munazarah antara kangjeng Nabi jeung para kufar Quraisy adu dalil adu argumentasi
kekuatan ilmu ternyata kufar-kufar Quraisy teu menge ngalawan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di awal dicukcruk ku Kangjeng Nabi, disusul ku Kangjeng Nabi, tetep jawabanana teu etis. Susul deui ku Kangjeng Nabi, jawabanana teu otentik. Susul deui ku Kangjeng Nabi, tetep nyana geus teu bisa kukumaha. Bahkan ditangtangan ku Kangjeng Nabi, tetep nyana teu bisa ojah. Di akhir nurunkeun Al-Qur'an supaya diaku wahyu Allah abeh nyana di akhirat teu bisa ngadalil di hareupeun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Abeh teu bisa ngomong lantaran diturunkeun Al-Qur'an. Bisi nyana ngomong di hareupeun Allah. Ja Taurat mah lain bahasa kami, lain bahasa Arab. Injil lain bahasa kami, lain bahasa Arab. Diturunkan Al-Quran. Anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Ayo, dekumaha. Geus teu bisa kukumaha. Aju kumaha eta kufar Quraisy iman, tetep teu daek iman. Masya Allah. Amprok jeung Kangjeng Nabi, nyaho kaistimewaan Kangjeng Nabi, nyaho keamanahan Kangjeng Nabi, nyaho kepercayaan Kangjeng Nabi teh, nyaho Kangjeng Nabi teh diutus ku Gusti Allah, nyaho diberi wahyu ku Gusti Allah, bergaul sapopoe tapi dasar teu iman mah teu iman bae. Mahal hidayah. Urang mah wauh teu ka Kangjeng Nabi, nyaho teu ka Kangjeng Nabi. Hanya lingkungan anu ngadidik urang jeung ngadenge ti kiai-kiai anu ceramah ngaji pengajian jorojoy urang mah iman kabelah dia beki kuat iyalah murahna Gusti Allah Subhanahu wa taala nu barang jeung Kangjeng Nabi mah leuleung ngadenge kana wahyu teu iman tapi urang mah 1400 tahun tetap iman ka Kangjeng Nabi. Iyalah anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu mantak atulah kuari mah urang hirup di negara anu kos kieu meujeuhna bae ja baheula mah baheula. Sakitu ambalayahna babarengan jeung Kangjeng Nabi jeung sahabat dan lain tetep bae teu iman. Urang mah kuari paling ge di sisi imah anu ngadokotok wajar. Wajar sama kos kitu mah. Paling ge aya nu main gapleh 2 kali wajar. Paling ge di dieu teh aya anu zina kurang ajar tama. Ieu. Tetep urang hayang rapi, urang hayang salamet, anak pamajikan urang hayang salamet, tatangga urang hayang salamet, babaturan urang hayang salamet. Mantek teureun wali-wali Allah mah ngadua lain jang sorangan Gusti salametkeun pamajikan salametkeun anak incu salametkeun Gusti dulur-dulur salametkeun tatangga-tatangga Gusti eta mah nyana keur judi segala mabok segala naon teh mah ku nafsuna Gusti bere nyana hidayah Gusti salametkeun tah ngadoa teh ngadoa lain jang sorangan. Urang pan lain kitu Gusti abdi salametkeun adapun eta mah babaturan jongklokkeun haba. Oh cak Gusti teh si eta hamba aing Gusti jadi kitu-kitu atuh siapa cak Gusti teh kudu naju membelu ka batur teh nu aing cak Allah tuh urang mah teh etis kan mentak mun eueuh para wali Allah di Jakarta wallahu a'lam mun eueuh wali Allah di Bandung mun eueuh wali Allah di Banten wallahu a'lam. Untung bae masih kena anu sakudang peuting, udang ki SD. Aduh cak kaki kita baca aing. Maksud aing ka siap. Aduh eta bagus eta kos kitu, eta neraka eta kos kitu. Oh. Malah maki ina ge geus teu ka sumur jasieun. Botol aqua bae di jero kamar.
Masya Allah kan teh iman ieu teh kafir teh buang kawarahna luar biasa kunaon eta ku ego gengsi nya kudu iman mah teu daek gengsi mah terus bahaya ya harga diri kan ka ditu lawoh asa urang kudu ngaji ka budak eta cilaka masa aing mah pan kolot kudu ngangekeun budak kamari ieu atuh aing mah nyaho kihna ge teu lempeng atuh uyahna ge pan ngadaru da heulana aing leg-leg Gus ya uyah bila perlu dagangkeun Gus ya uyah eta ego ngaranna ari anu tawadu mah nu tawadu almarhum Ki Ahmad hebat jasa ngaji datanglah ke Abah Kakarak ngajar ngaji wa ngadenge kamane dimyati sok mingguan ya wa dek nanya masalah lamun wa nu menang sia ngaji ka wa lamun wa nu eleh wa ngaji ka sia eta kiai gitu jadi bebeneran tah nah hanya masalah hiji 2 3 oh datang ka saminggu beres wa eleh damyati ayo wa eleh geus wa deuk ngaji ka damyati ngan wa mah balagna hayang hikam entak eta balagnyana tah baheula di mingguan teh ya hikam di wa Haji Ahmad tah eta lah kos kitu baheula mah kolot teh kula ge nyaho lamun tas gaji ulang budak ieu leuleukeun we kieu bayeuna dongeng perang jeung Bung Karno dan lain sebagainya tah eta ngaranna tawadu nu geus kitu wae eleh wae sekolot teh teh bodoh bae atuh masalah ngan tawadu nu geus kitu ngaranna tah eta aki-aki nu terepaeh teh ngaji eta tawadu ngaranna teh mangkeun mah bodoh tadina ge teu mondok aja teu ngaji pan cilaka aing menemah lah kolot mah kolot bae ngaji lah tuh eta tawadu nu penting ulah nu handap bae tawadu teh deui jalan ye ku partea lantaran adu kekuatan argumentasi jeung Kangjeng Nabi terus akhirna nyana berharap ceknya nate aing mah kajen kukumaha ge jam moal kudu iman ka sia Muhammad sebab sia mah budak kamari gagah aya di aing beunghar aya di aing pinter aya di aing nya ge sia kasih hebat tapi kan budak tur yatim teu hayang aing mah kajen modar aing mah moal kudu iman ka sia masyaallah kan pohara atau aing mah daripada iman ka sia aing mah maningan kakenaan ku siksa lah ndek aya seuneu-seuneu tamah tinu maha kawasa cenah gempa-gempa cenah banjir pokona mah aing mah maningan kena kos kitu daripada iman ka sia weh teh si pohara-pohara teh atawa sebagian dari ayat-ayat Allah anu ngajadikeun kana ciri kiamat daekan eta aing mah daripada iman ka sia pohara kumpar Quraisy mungkin iman ka Kangjeng Nabi teh hayang kudu iman ka sia udah kamari tah eta teh loba ku ari nu ka dieu terus nyurup ka jawara-jawara nyurup kasurupan Abu Jahal loba kudu ngaji ka nyana heulan sabiranya nyaho kiihna kaki iki dibahas giliran we aya tatanggana geulis dikawin ku nyana pan teh nyaho kiihna nyana nyaho si kiihna nyaho teu make calanana nyaho babarengan jeung aing baheula kiihna ge wer nyana neuleukeun aing neuleuh ka sia aja wari bogo-bogo pan dikawin atuh pan sia nyaho kleutik atuh aing kanu kitu mah ulah bomong kitu ieu giliran beta ka budak pinter ieu tos masantren ieu tah didenge budak kamari tah kasurupan Abu Jahal tak ieu turun ayat hal yanzuruna illa an tatiyahumul malaikatu
aw yatiya rabbuk aw yatiya ba'du ayati rabbik hal yanzuruna tengadago anu ngabohongkeun ka anjeun Muhammad ngabohongkeun ka wahyu ka Al-Qur'an padahal geus dijelaskeun pan kamari teh bahwa inna za Qur'an teh lain lalawara tetapi manehanana teu daek iman ngabohongkeun ka Al-Qur'an teu pati njana ngadagoan kecuali hayang didatangan ku malaikat supaya nyabut rohna daekan keneh pae aing mah daripada iman ka Al-Qur'an. Iji ayatia ba'du ayati rabbuk ay amru yakni siksa atawa aing mah daekan keneh ngadagoan siksa Allah atau siksa pangeran lah daripada iman ka Muhammad iman ka Al-Qur'an teu aya aing atawa ayatia ba'du ayati rabbik datang sebahagian tanda-tanda pangeran anjeun nu nuduhkeun kana kiamat nyana geus daun dina Taurat dina Injil geus dijelaskeun Kangjeng Nabi da geus dijelaskeun tanda-tanda tereh kiamat da geus ditandakeun geus dibejakeun dina Injil dina Taurat teh dibuat dina Al-Qur'an teh jasarua kitab samawi Zabur Taurat Injil Al-Qur'an teh akur pada kitab samawi nauhidkeun ka Gusti Allah jeung nyaritakeun tanda-tanda kiamat aya nu mantak nyana nyaritakeun ayati ba'du ayati rabbik atawa aing mah daekan keneh datang kana saware didatangan saware tanda-tanda kiamat tadi gak aing mah daripada aing iman ka Al-Qur'an mah aing kitu naon tanda kiamat iyalah yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl padahal mah di mana-mana datang tanda kiamat sebahagian ayat-ayat pangeran anu nuduhkeun kana yen kiamat bakal terjadi di akhir zaman bakal aya 10 tanda kiamat hiji dajjal dua dabah tilu khasapun bil masyriq gempa di wetan khasapun bil maghrib gempa di kulon khasapun bi jaziratin di jaziratil arab ini jelas gempa di berbagai benua Asia benua Eropa benua Afrika benua itu Amerika gempa di mana-mana bakal terjadi eta tanda geus tereh deukeut ka kiamat ditambah deui jeung dukon aya haseup unggal negara engke bakalna ngan haseup tersebut teh ruang gede-gede nama engke di timur tengah bakal aya haseup kadeuleu ku kabehan geus teu bisa ditahan tama haseup unggal negara ge aya haseup ngan haseup eta mah poharan dukon eta datang ke poe sadunya poe ku haseup eta ieu tanda geus tereh datang ka kiamat tambah deui nomor ka-7 tuluh samsi min magribiha muncul panon poe ti kulon tambah deui Ya'juj wa Ma'juj ke-8 ke-9 turun Kangjeng Nabi Isa alaihis nomor ka-10 bakal aya narun takhruju min adan tasukun nas ilal mahsyar sono ieu mah bakal nanti adan wah luar biasa kuari mah kakaraknya seuneu fon doang fon teh naon kira artina tuh siapanya hobay kan ya osok neuleuh meureun ieu dibawa di negara ka negara terus aya nu nasional aya nu internasional diiring ku kabehan wah dipuji-puji eta teh buatan Yahudi jeung Nasrani
ngalambangkeun bahwa seuneu teh sesembahannya baheulana nu kuari di agung-agung dunia nyaho kabeh engke mah bakal aya seuneu sadunya kadeuleu ku apehan lain diiring-iring bahkan ieu mah bakalna seuneu teh ngiringkeun jelema ka mana bae ditutur-tutur usir geus dibalikeun ku Gusti Allah masyaallah kan nah ieu bakal terjadilah seperti yang tadi dijelaskan mantap Imam Tabrani nyaritakeun di sana di Nabi Zar gol Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi nyarita dina hiji poe atadruna aila tazhabu hadhihi syamsu mane nyaho ka mana ieu panon poe leumpangna iza gorobat di mana surup ka mana coba hayo qalu cak sahabat-sahabat Allahu wa rasuluhu alam Gusti Allah sareng Rasul anu maha uning cek Kanjeng Nabi inna tadhabu illa mustaqar nyana leumpang ka tempat cicingna tahtal arsy dihareupeun aras panon poe ta unggal poe asal surup di handapeun aras tidinya manehanana fatakhru ngejungkel sujud ka Gusti Allah unggal poe ta panon poe teh kos kitu bae ta unggal poe takhru sajidah pala tazalu kadzalik lamun ku Allah encan ditita irtabi urang parji balik deui pindah sujud eta manehna sujud bersyukur ka Gusti Allah cak Allah udang panon balik deui ka wetan sakumaha biasa unggal poe asal datang ka hanapeun aras sujud cak Allah udang ayeuna balik deui kitu beta masyaallah teu eureun datang ka kuari masih kene kitu bae bakal terjadilah engke eta panon poe teh ku Gusti Allah lain titah kana tempat biasa fa idza aradallahu ayutli'aha min magribiha abisah ketika Allah nitah ka panon poe titah muncul di kulon diantepkeun heula panon poe henteu titah hudang ku Gusti Allah teh diantep bae datang ka kebel panon poe kok teu titah tangga-tangga aing kok teu dititah hudang aing cek Gusti Allah kok diantep kieu datang ka nanya panon poe teh ka Gusti Allah ya Rabbi pangeran abdi inna masiri baik lalakon abdi teh jauh ieu kok diantep kieu kumaha cek Gusti Allah itla'i min haitsu gorobat kuari mah maneh muncul di tempat nu maneh surup muncullah di kulon kakarak jelema kaget kabeh weh ja bener horeng nu dicarita-caritakeun ku kiai-kiai teh bahwa panon poe teh muncul ti kulon weh bener kuari tu deuleu kaget kabehan eta memehna teh poek tilu peuting memeh muncul ti kulon panon poe disekep ku Gusti Allah ditahan tilu peuting kanyahoanana ku ahli tahajud nu tahajud Allahu Akbar nu biasa 10 rakaat jam sekian tambah deui ke diakhiri ku witir nya namun maca Quran maca sholawat biasana jam 3:30 terus subuh ramang yang ramang ieu mah jemaat terus bae tapi begitu batas salat subuh poek keneh bae poek keneh ku poek bae terus jam geus menunjukkan jam 12 terus poek keneh bae ahli tahajud geus carang hari tangan aya keneh cik ahli tahajud ieu mah aing kudu ulah eureun-eureun terus ibadah ka Gusti Allah lantaran ieu mah poek lain sambangan salat teh jeung Allahu Akbar geus dua poe dua peuting yakin ieu muncul panon poe di kulon Allahu Akbar terus bae nama salat Allahu Akbar teu bisa ditanya ku sieun-sieunna bener bae ka 3 poe kakarat tret di kulon nya ngadoa fakbidni ya Allah abdi mah paehan bae Gusti ret dipaehan ahli Allah
geus tama disimpen ku Gusti Allah. Nah ieu salah sahiji tanda kiamat adalah muncul panon poe di kulon Allah karim. Anu sabenerna mah lamun diruntuikeun mah mimiti dajjal heula. Kuari diunggal negara ribut moal eureun-eureun. Irak terus-terusan, Yaman bakal, Iran kitu keneh jadi ancaman Yahudi. Kemudian atuh kitu Suriah geus eureun-eureun, Turki kitu keneh. Di urang ge kuari bintik-bintik geus aya, lain lalagaan. Lantaran ieu henteu berkesinambungan rakyat jeung pejabat. Sebab geus nyahoan bahwa negara urang dikendalikeun ku Amerika. Rakyat anu paham mah ieu teh nanaonan kieu? Ialah berbagai organisasi. Baik organisasi Islam maupun organisasi non-Islam dan lain sebagainya untuk membenahi negara, tapi tetep bae negara teh lain embungeun dikendalikeun ku Yahudi. Pan bintik-bintik peperangan kajian kumaha ge. Jelema anu geus mantep dina Islamna dianggap teroris, diperangan bakal kajian kumaha ge. Pokoknya yang terorisna. Terus teureun organisasi Muhammadiyah jeung NU teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku HTI teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku Hurut teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku FPI teu nyaman, teu harmonis. Padahal mah ngomongna mah kabeh demi kemaslahatan umat. Matak naon atuh nyana duduk bersama benerkeun ta pamarentah. Tapi kan teu bisa lantaran dikendalikeun ku Emrik. Mah bisa geus kajian kumaha ge ieu mah. Geus lalakon kos ieu bajak kuari ge presidenna teh geus cako aya. Teh dipilih kualitas pemilihan geus aya si eta. Kok bisa kos itu wae pengendalian mah. Nah, engke kan mulai riuh-riuh organisasi jeung organisasi. Tos mulai ayeuna ka parlemen. Terus iya ribut lah. Pasti bae ribut engke nyabelah rakyat jeung pemerintah. Sebab pemerintah dikendalikan ku Yahudi, tidak berdiri sendiri. Rakyat embung dikendalikan ku Yahudi atau ku Amerika. Timbullah engke bakalna tentara bagi dua, polisi bagi dua. Ribut pasti di negara. Irak model kos kitu, Iran model kos kitu, Suriah model kos kitu. Nu kuari eukeur bae, Mesir, Suriah seperti itulah. Ieu wayang Amerikana teh disetujuan ieu teh ku rakyat. Rakyat teh hayang nyieun sorangan nu mandiri. Kemudian geus aya di dieu boga lalakon. Ieu Amerika, ieu jelema ribut lah. Rakyat bagi dua, polisi bagi dua, ABRI bagi dua. Mesir model kos kitu. Suriah model kos kitu. Ya, kuari pemilihan di Irak teh lantaran ieu teh buatan Amerika, rakyat embung, bom sing jelembur. Suriah kitu kene, ieu kami mah hayang ieu isulah ke urang. Kieulah. Sementara isu nu datang ka urang, informasina geus teu murni, sulit. Lantaran Gus Dur geus eueuh, nu sok mere informasi murni. Kuari dikendalikeun ku batur, hanya 25% nu datang ka urang informasi teu bager. Hese nyarita urang. Ribut nyahona urang mah silih tembak di Suriah, silih tembak di Irak. Engke bakal ka Indonesia seperti itu. Moal henteu ieu mah bakal jasa, bakal jasa. Matak nu kolot mah geus bae eta mah untung jasa. Untung kunaon cenah Kiai moal perang nya ka berupa teh lah. Untung. Can bogo itu. Bakal. Henteu bisa henteu ieu kajeun kuku mah jasa sebab naon? Sebab kabehan ge di luhur teh geus teu bisa dibenerkeun. Teu bisa dibenerkeun. Baheula teh nyieun negara demokrasi di negara urang. Oh masalah geus padahal mah kiai nu nyieunna kan 90% muslim eta mangan 1% teh eta mah Kristen di urang teh. Bilung ekor hasil perjuangan anak. Oh masalah geus demokrasi. Tetapi untuk keputusan hukum dijieun lah mui atuh ku ari muin age pandeg dirantet. Lha kumaha eta teh jang naon? Jang supaya hukum-hukum Islam teh ngeunaheun. Disteril ku mui. Ah, geus
lah kumui urang damai hirup teh ketika aya hukum-hukum Islam geus aya perwakilan urang melalui bahsul masail angsongkeun ka mui jadilah engke keputusan mui kan ngeunah ku ari muina dikendalikeun ku si itu iku kumaha mata geus pi perangan teh lain di Suriah, lain di Mesir, lain di Irak, lain di Iran, lain di Yaman, lain di Turki, lain di gitu berbagai negara-negara Islam nu keur diobok-obok di Indonesia gitu keneh. Atuh engke lamun geus kabeh mah atuh kabeh ka Eropa, ka Amerika, ka Australia perang. Bakal teh moal turun dajjal lamun teu peperangan. Moal. Cirina haram sekitarna di lebaran Madinah di lebaran eta teh nyana nyaho atawa henteu ka peruntukanana nu jelas engke bakal jadi untuk penampungan manusia di berbagai negara. Ribut lah geus kacau di unggal negara Irak teu eureun Iran teu eureun Suriah Mesir kabeh woi Al-Azhar tinggal Al-Azharna Indonesia dan lain sebagainya hayang nyalametkeun diri kamar kaditu didesek pemerintah Arab engke supaya membuka lebar-lebar bagi urban di berbagai negara sebab geus kacau luar biasa hese geus teu bisa diredakeun abri bagi dua polisi bagi dua berbagai kekuatan bagi dua aduh harta rakyat nu milu jeung ieu ribut hayang salamet agama ka Mekah mah diamankeun jeung Madinah sementara. Kadari itu kajen ngampar ge di dinya kajen teh ngampar di dinya. Terus mantap ku dilegaan kurang mah barang dilegaan ingetlah sejarah hadis Kanjeng Nabi. Wow, terek berarti. Tah ke dajjal lah turun. Wah, kaunggal negaranya nama hiber dajjal mah. Jelema hayang emas cokot batu. Asal siap percaya aing pangeran. Di mana negara daerah nu eueuh cai aing datang ka dieu tepak doang nya timbul wah cai culcer asal sia mangeranan ka aing pangeran ayo jelema iman geus ipis sementara kiai anu balalager nu balener geus ka Mekah di dieu geus eueuh nu ngelola di unggar nagara kabeh tinggal sumuhun daun jeung sumuhun daun boro-boro engke ku dajal kakara kudukun kebul bae ku ari geus sumuhun daun ku kebul ku dukun bae geus sumuhun engke mah komo ku dajal jelema dipaehan hirupan deui pangeran kos kitulah dajal dahsyat nu mantap kurang dibere doana ku Gusti Allah minta salamet tina al-masihid dajjal lantaran wah jelema gelo kabeh iman ka dajjal teh pangeran jelema hubu dunia hayang dunia naon bae dicekel jadi dunia nu hayang emas jadi emas hayang duit jadi duit hayang motor jadi motor ku ari bang kredit engke mah hayang naon sia mio datang sia naon hayang Avanza berem deuk Avanza ngajogkeun sia hayang naon ieu mah cenah hayang hartop aya tuh di ditu aya los cokot ku sia tuh hartop teu leumpang hakina rusak atuh geus bacem ayo sih hayang awe watu jelema ngagarak eta lah nomor kahiji dajjal nomor kedua setelah dajjal nuzul Isa turun Kanjeng Nabi Isa ngan aya anu nyaritakeun memeh dajjal ieu adalah Imam Mahdi geus teu kuat kabeh ngadoa Gusti minta diturunkeun Imam Mahdi aya jelema kasep kemudian salat teureun Allahu Akbar pas di makom Ibrahim Allahu Akbar nu wani ngaganggu urang Arabna urang mamana ge ku harismana ku kasepna gagahna Allahu Akbar teureun salat bae sapoe dua poe tilu poe mulai suara-suara aya nu kasep salat bae di dinya wah mulai diperhatikeun wah ieu tanda-tanda ieu bener dajjal kakara begitu manya salam dicekel ditanya manismu teu daek ngajawab sakara teu daek ngajawab kabeh nyebutkeun enta dajjal enta Mahdi teu daek katarak maka suku wallah enta Mahdi katarak
wah ditangkap berjuang kan Mahdi ilah Mahdi nu bakal jadi kesatria eta bakal non istimewa mah berjuang melalui Imam Mahdi mantap kuari geus loba tuh di Cikupa aya Mahdi hiji tapi tukang main gaple eta mah di Bojong Mahdi hiji teman niruan sendal bae deui si Mahdi macam-macam Mahdi terus Dajjal eleh ku Dajjal maka segeralah nuzulu Isa turun Kangjeng Nabi Isa alaihis salam dibantulah Kangjeng Nabi Isa kusaha ku ashabul kahfi nu ayeuna di Yordania kamari kuring sadayana zarah ka ditu ieu ashabul kahfi wah buuk ngarundai ka handap lantaran besar bara 1000 tahun atuh di zaman Raja Dikianus datang ka ayeuna kuku para ranjang biasa halis mula panjang nuantak besi aya di mana bae lubukna panjang wah iya ashabul kahfi kajian kuku mah si hade ulah di baturan si hade juri ieu mah ieu turun di Gunung Karang masalah wah raga muksal bina tamlikho zunwanus martunus saribunus palyastatiunus kirta ieu tentara-tentara Allah anu bakal bareng jeung Kangjeng Nabi Isa alaihis Dajjal diudag ku Kangjeng Nabi Isa umpat ka mana dia udag terus eleh lah ku Kangjeng Nabi Isa Kangjeng Nabi Isa dakwah di dunia Masya Allah istimewa jasa terus Kangjeng Nabi Isa dakwah saha nu nyaritakeun bahwa kula pangeran batil bohong goblok cak Kangjeng Nabi Isa kula mah sakadar utusan Allah mata kurang lamun nyaritakeun kos kitu teh jelas kurang kuari pangeranan mata pada tahun 300 sekian musyawarah konsili disebutna mun baheula konsili mun di urang mah muktamar para penggede begitu muktamar ngajelaskeun ieu teh untuk memutuskan apa Isa itu adalah Tuhan jadi dituhankeunana teh ku uskup-uskup eta teh hasil konsili jadi berarti hasil musyawarah jadi ngenuhankeun pangeran ngamangerankeun ka Kangjeng Nabi Isa teh adalah pada tahun 360 sekian ta eta teh meunang hasil muktamar jadi masyarakat supaya nyaho bahwa pangeran teh Isa hasil muktamar disebutna konsili keblon ban aya pangeran urang usaha urang pangerankeun ju ayo geus urang pangeran mantap aya sababaraha muktamar anu hadir di dieu henteu milu ngamangerankeun ka Isa dibunuh pan dibunuh harita tetap Isa payam jadilah datang ka kuari Tritunggal engke Kangjeng Nabi Isa marah saha nu ngajadikeun aing pangeran aing mah rasul anu kuari ngajalankeun syariat Muhammad aku aya da jeung Kangjeng Nabi urang mulai bahala kawin Kangjeng Nabi Isa pan baheula teu kawin da ieu kuari mah kawin ke bakalna turun ka dunia nyana dakwah terus jelema istimewa kabeh iman nyana kawin ngan teu lila Kangjeng Nabi Isa diangkat deh maot Kangjeng Nabi Isa mulai kacau deui dinya ngan nu baragus geus mulai ku Gusti Allah langsung aya angin seger asal ngambe angin eta asal ngambang itu mau nu ibadah ke Allah marah mau ya Allah ya Rabbi tinggal Cameron bakukul geus luar biasa bakukul deui belah tidinya turunlah Ya'juj wa Ma'juj urang lamun nyarita dina Al-Qur'an aya Ya'juj wa Ma'juj anu dibendung ku kitu Zulkarnain urang mun maca surat Kahfi aya ke dihareup bakal dongeng Ya'juj wa Ma'juj nu Kangjeng Nabi waktu Kangjeng Nabi tas Isra ningali bendungan imam kitu raja tersebut ieu geus sagede kieu tah sedengkeun ieu de kaluar geus sagede kieu cak Kangjeng Nabi engke bakal gede di akhir zaman bakal kalaluar di badak kalaluar Ya'juj wa Ma'juj terus bae ngadaharan naon aya bae manusia di dahar hewan di dahar suagua rupa di dahar wah Ya'juj wa Ma'juj mah ieu mah tangkal kayu sok pala di daharan bae ieu datang anu pohara semantak baheula ku Zulkarnain di bendung ge raja sadunya ajar Zulkarnain dipuat dina Al-Qur'anul Karim
ngan eta bendungan Raja Zulkarnain teh ya nu kuari di laut manana ieu ditelusuri ke berbagai ilmuwan dunia seluruh benua Asia, Afrika, Amerika, Eropa, Australia. Ya, urang teangan coba bendungan Zulkarnain teh di mana ieu? Sebab Ashabul Kahfi kanyahoan Kangjeng Nabi Syuaib kanyahoan dan lain-lain sebagainya kanyahoan. Urut Kangjeng Nabi Lut kamari laut mati aya kanyahoan. Wah bae aya ieu teh di dunia. Nu aya dina sejarah nu di Quran teh aya kabeh. Kemudian piramid aya, Firaun aya dan lain sebagainya aya. Ieu bendungan Zulkarnain. Ieulah anu encan kapanggih datang ka perdetik ieu. Nah, tapi geus mulai kuari kanyahoan. Geus mulai. Berbarengan jeung kanyahoanana kapal Kangjeng Nabi Nuh. Kapal Kangjeng Nabi Nuh teh kuari teh aya keneh. Kapalna aya keneh kapalna. Geus sindek urang kada itu hayu. Di mana cenah Kiai? Lah, sia mah diajak ka Banten ge hararese. Komo ka ditu atuh. Di Gunung Arad. Di Gunung Arad, Arad teh di Turki. Ta eta teh di luhur gunung aya. Setiap jelema nu kadinya teu kuat pae. Jalan luhur melalui udara tetep bae teu kuat. Didinya geus digambar saat koreng didinya aya peninggalan kapal Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Judi teh judi. Nah, geus kapanggih eta. Tinggal ieu bendungan Zulkarnain nu ditunan di bendung ieu Ya'juj wa Ma'juj. Di mana ieu? Bahkan ilmuwan kalau Amerika pernah asup ka hiji daerah nyarage kaget kok hewanna kos kararit sulitna lain irungna lain bahasana lain tak eta teh nyada kaget di dunia aya hewan seperti kieu yeuh teu kajawan nyalaga di mana tapi ketika jana perem ngadengela suara azan Allahu akbar Allahu akbar trek aya di daerahna deui berarti eta dibukakeun hijab mata asup Islam eta jelema eta asup Islam. Loba jasa di Amerika anu menemukan di Inggris, di Belanda, kemudian asup Islam. Loba, ieu keur carita hayang mengetahui tentang bendungan Zulkarnain. Geus kapanggih aya sababaraha menemukan buah ieu cuman buah doang. Ketika aya seseorang anu menemukan hewan seperti itu apa ieu Ya'juj wa Ma'juj teh. Maka manehanna ngadengin suara azan. Kemudian bentak geus lain di dinya deui. Tah eta teh negara-negara kos kitu teh loba urang ge. Kuari ge urang nu ka Banten aya nu haju ka dulu istana kerajaan. Eta berarti diajak ka negara itu. Kamari aya deui nu liwat ka dinya bae aya kerajaan di daerah dieu diketos bae kerajaan ketos. Raja jurig newo-newo meureun tah. Jawab. Ieu urang kan kuari. Ieu teh kuari urang teh aya 3 dimensi urang cicing di dieu. Urang dimensi zahir kuari zahir kadeule ieu lamun urang dibukakeun hijab tret dimensi alam jin lamun waliullah dimensi alam hakikat bakal kanyawan hakikat jadi ieu teh sababaraha dimensi urang mah kulantaran urang mah sapira urang atuh nu kadeule ieu deui kapanggih ieu deui mun mingguan ka dieu jeung tukang uduk deui eta dimensi urang mah Da'i ke bajar bakalna Ya'juj wa Ma'juj. Nah, idinya kakarak summa khurujud dabah. Jadi eta bakal Ya'juj wa Ma'juj engke ku Gusti Allah dihujanan blek hujan. Banjir pararaeh lah Ya'juj wa Ma'juj. Tinggal manusia-manusia anu nyilip ararae loba keneh di dunia teh. Dabah teh ya hewan eta nya nama letikan tihimar hampir sarua jeung himar begal cilina rancung biasa ngan nya nama mau patlot mau pulpen leungeunna nulisan jelema tarang ditulisan mukmin kafir geus teu bisa kukumaha nu katulis kafir wae terus sadunya mukmin kafir dabah eta mah terus nulisan eta masyaallah ieu lalakon lain lalagan ieu pohara jasa bakal katulis nah nu geus aya tulisan mukmin tidinya langsung teu kebel mau geuna geus tinggal nu kafir siapa kafir sia ge deuh tarang sia sia kafir sia ge atuh kafir kabeh
Tidinya bagus kafir engke mah bakalna awewe loba jasa lalaki kurang tangke bakal lalaki diudag-udag gawe datang kelai katangkal kalapa kiih nage dilamotan gawe ku lalaki lamun hayang makmur engke tah aduh deui zina teh aku hari makan masih kena di kamar masih kena di kontrakan eta anu kelas di hatap nu belah ditu da mah di hotel di tempat-tempat anu geus puguh lokasi-lokasina engke mah di sisi jalan kos kotok ieu hayang itu dibuka sleting beres geus dihayang beres percis kos kotok bae geus beres ngan digabungkeun ku Gusti Allah gabung geus moal aya nu anakan moal anu anakan geus we dibere gabung bae lantaran dikiamatkeun kan moal aya budak leutik nah aya hiji dua saeutik hiji dua paling meureun sadasa hiji nu reuneuh teh geus hese ngandur gabung bae geus teu aranakan ngomongna jelema ku geus lemah-lemahna iman ketika aya nu zina ieu jelema dana zina di dinya ngan ngomong kieu atuh hayang mulai di dinya belah ditu kayak ngan ngomong kitu doang geus teu daya teu upaya geus sebab zina kabehan ngan ngomongna teh kitu hayang belah di dinya atuh ceukna belah ditu ke naon ih teu lalikat aing mah geus beres ngomong kitu ditawaran daekeun pan blon eta iyalah bakal terjadi seperti itu. Masya Allah kakarak summa tulu usyamsi min magribiha kakarak muncul panon poe di kulon jadi muncul panon poe di kulon setelah Mahdi setelah Dajjal setelah Dabah setelah Yajuj wa Majuj kakarak muncul panon poe numantak cek Kanjeng Nabi la taqumus saah moal waka terjadi kiamat hatta tatlu asyamsu min magribiha sehingga muncullah panon poe di kulon tah ieu teh ditangtangan ku kafir teh urang Quraisy nyahoon dina Taurat dina Injil geus dijelaskeun nu batak nyana lah aing mah daripada iman ka Quran jeung ka Muhammad maningan ge hiji bae cabut nyawa aing nomor kedua mana yang disiksa ku Gusti Allah nomor katilu Allah maning turunkeun bae tanda-tanda kiamat di antarana muncul panon poe di kulon nu batak ketika muncul panon poe kumaha tangke bakalna yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl dina poean datang sebahagian tanda-tanda pangeran yakni tere datang kiamat wahiyatul syamsi muncul panon pemin maghribiati kulon sakumaha geus dijelaskeun di hadis Bukhari Muslim tah ketika muncul panon poe di kulon teh la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl Allah mangpaat kawak-kawakan ka hiji jelema ka sahabat imanuha imanna lam takul amanat min qabl anu manehanana encan iman memeh eta mah geus begitu muncul panon poe di kulon nyana can iman haju nyana nyao ieu teh tanda kiamat berarti bener kiamat teh nyana iman geus tutup pintu sigotaka teu mangpaat sama sakan jujung kelan nyana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul geus tutup tamang geus tutup bae pokona asal muncul panon poe di kulon geus tutup syahadat tinggal syahadat zikir tinggal zikir jelema kabeh bakal neangan masjid tandana masjid eta adalah hiji aya kubahan dua aya menarahan tilu aya tihangan masjid mah matak pake tihang bae tanda masjid adalah tihang engke di akhir zaman ditareangan eta ngan geus hese neangan masjid geus areueuh lantaran dibongkaran model di urang
urang ge kuari keur dibangun masih di berbagai negara, di berbagai daerah, di berbagai sudut dibangun lantaran masih keneh nyaman jeung aman, nu ibadah loba keneh. Di akhir coba engke lamun terus dikendalikan ku Amerika, nu jadi gubernur Jakarta kuari Ahok. Lamun aya Jokowi naik Ahok kafir. Tidak menutup kemungkinan engke Serang bupatina kafir, Pandeglang bupatina kafir. Lamun di Jakarta Ahok, engke di Serang si Cenglu. Oh, di Pandeglang si Teguan. Ayo si Tangerang si siang-siang melingseng. Geus nu beres kabeh. Ayo sia. Mangkaning ge tuh. Lipo keur dibangun, BSD dan lain sebagainya bang didinya lah, aya pusat-pusat kegiatan-kegiatan kafir. Lu geus kanyahoan bae kapan dinasa baheula teh didinya teh aya senjata nu sakitu loba anak deuk nanaon eta sa? Si Haryati, Haryati teh saha? Hah? Sakar ngaranna nu boga nasa? Anu cangkep teh pan sia nyaho, pan babaturan sia. Hartati. Tempat loba senjata didinya ente mah teu nyaho. Mantak dirahasiakeun ku pemerintah. Bongkar. Waduh, aya naon ieu? Sementara di Jakarta kuari gedung-gedung bes 12 tingkat Amerika. Jang naon eta lamun lain boga cita-cita nu teu hade. Hei, emang kumaha gitu. Ieu teh ada kristenisasi anu lain lalagaan. Sementara pemerintahan urang kuahe. Kiai nu aya di ditu kuahe opat kali. Nek kumaha deui atuh. Lain teh diperjuangkeun jak geus ayana. Ya otomatis lah. Kafir. Dia terus hasil dicokotan ku Amerika. Hasil dicokotan dan lain sebagainya. Urang dibangun. Kadeuleu geus lemahna di urang. Asal aya nu bergerak dianggap teroris, asal bergerak dianggap teroris kan sararieun kabeh iman geus eueuh mulai gempor. Sudah tidak ada masjid-masjidan, masjid paling hiji dua kan meureun anu dipertahankeun. Ayo sia tanah dibelian ku nyana nyin gereja sadaek-daek. Nah, ada kumaha deui ayo. Ya pemimpin urang eueuh nu handle, eueuh nu kuat. Ayo deuk kumaha kabeh sumuhun dawuh ka Amerika. Nah, mulailah gedung-gedung dibangun, gereja dibangun, masjid-masjid urang dibangun, engke dibongkar. Nah, ieu mah keur carita singkat bae, lila keneh eta mah urusan kos kitu mah, sebab eta mah melalui masa-masa peperangan dan lain sebagainya, bakal perang, neuk kumaha henteu, bakal jasa. Nah, nu mantak kolot urang baheula engke mah bakal perang deui sia ngan urang mah baheula kolot urang nyaritakeun ejeng kulon. Sakar kulon? Baduy jeung baduy padahal mah baduy teh horeng eta siloka baduy teh cak kolot baheula eta teh nu bakal diperangan jeung urang nyana nyamueun ka jalan-jalan horeng Amerika eta baduy ngaranna siloka kolot eta mah ya atuh perang jeung baduy malah sabira baduy atuh horenganan cak kolot baheula tuh ke mah baduy terus kau nggak lembur miluan jalan orang dongeng menjeng kolot kos gitu nggak bakal orang diperangan waduh baduy usahawan orang Amerika ku hari teh geus boga satelitnya na orang lempang ka madabe ngising ka madabe geus kanyahoan satelit Amerika teh geus kieu bae na mah aya sia Jepeni deuk ka mana lompat sia aya ditembak sia ku aing ngan cak Amerika moal ditembak paeh ti heula ge satelit geus kieu bae ayo coba urang gambaran letikna boga urang internet deh hayang nyaho daerah anu trek pencet asal nyaho bae urang blokna pencet jauh pencet jauh salah mencet waduh sempak sial sial salah mencet aya kiai itu salah mencet lain sial alhamdulillah kita anyar cenah ieu aduh, Masya Allah aya dinya merekna Kiai Haji Google waduh bener Masya Allah di akhir jawan geus rek kumaha coba ya lalakonna
Nah, engke begitu muncul panon poe di kulon kakara kabeh maca syahadat neangan masjid. Masjid geus eueuh. Lantaran ciri masjid teh aya kubahan aya menarahan jeung aya tihangan. Kuari masjid geus teu make tihang geus mulai kan kuari ge masjid teu make tihang. Masjid mah make tihang minimal 4. Kuari geus teu make tihang, geus teu make. Wah, cenah geus eta mah kan aula nu ka situ mah. Abe fungsina babari cenah main badminton bisa. Dirinya main bola bisa, dirinya main takraw bisa, kemudian main gitu tenis meja bisa, dan lain sebagainya bisa. Tak jadi berarti fungsinya geus lain multifungsi deui mah 10 fungsi. Tuh, eta lah. Geus ese neangan masjid syahadat tinggal syahadat. Nah, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amadat min qabl. Teu aya faedah. Jujungkelan kafir-kafir kabeh para raja syahadat percaya ieu teh kiamat lantaran panonpet timbul ti kulon tetep aya mangpaat. Aw nafsan lam takun kasabat fi imaniha atawa awak-awakan anu katadina manehanana teu pernah ibadah. Teu aya mangpaatna, nyana iman nama ka Gusti Allah, cuma teu pernah salat, teu pernah puasa. Harita mulai tobat ka Gusti Allah, la tanfa'uha taubatuha, teu mangpaat tobatna. Geus bae, doraka bae. Sanajan nyala tobat tutup pintu si kotaka. Oh, tobat-tobatan hari itu. Nisat. Masya Allah. Kul. Bejakeun Muhammad. Intaziru tungguan gitu. Ahada haril asya. Nu tadi diceritakan tanda-tanda deket ke kiamat. Diminiti Dajjal. Mahdi, Dajjal. Ya'juj. Kanjeng Nabi Isa kabeh datang ka muncul panonpet. Tungguan. Bejakeun tungguan. Engke bakal cak Gusti Allah ku aing diayakeun di akhir zaman. Bejakeun tuan, aya hayang kos kitu mah terek iman ka Anjeun, terek iman ka Al-Qur'an, tungguan kage bakal innal muntadirun. Tuan bakal kapanggih kage. Masyaallah. Diawali engke kuluba perjudian, permabokan jeung persinahan. Engke mah hese neangan para wanu asli teh. Kabeh mun geus kaun deuk dikawin teh nyana bebeja geus pernah zina. Hese geus kabeh. Waduh, luar biasa. Urang mun nyaritakeun perzinahan ku ari, ulah kudu di Amerika, di Inggris, di Belanda, di Perancis, di Jerman, ulah negara kafir geus jelas. Di urang ku ari. Siswa sekolah Bandung, Surabaya, hese nyaritakeunana. Dikontrakan, jauh ti indung bapak, cacak-cacak aya di hareupeun indung bapana. Nu ditalingakeun si hadasya reuleuh bae. Komo jauh ti indung bapana. Iman kurang. Duit kurang deui. Jang mayarkeun kontrakan, atuh bandang karak. Kumaha deui? Kenapa bandang karak? Atuh ieu saya yang penting ada yang bayarin kontrakan cekeun aja. Enggak bagus gitu. Kececes dibere-beres. Eta ya kececesan segala. Masya Allah. Nah iyalah caritaan ku parkures nunang tangan ka Kangjeng Nabi, terpercaya ka Kangjeng Nabi jeung ka Al-Quran, endahan manehanana nang tangan hayang paeh lah, hayang datang siksa lah, hayang tanda-tanda kiamat cak Gusti Allah. Geus bedakeun Muhammad ka manehanana tungguan ke bakal datang. Urang kuari geus ditungtung kuari. Mun ditingali sejarah target akhir zaman geus dara deukeut jasa sebab tanda-tanda deukeut ka kiamatna geus aya. Maka geus bae kuari mah urang mah sakadar ngaji ieu mah supaya nyaho jang naon jang supaya urang bisa mengendalikan diri abeh urang salamet fid dunya wal akhirah lantaran hese deuk dikukumakeun ge ieu mah geus bae urang jeung urang jang urang bae geus urang rapih ke anak urang di akhir zaman mah kuari geus teu boga TV teu boga HP teu ngridit wali geus sakitu ge geus. Teangan coba nu teu boga HP hese jas. Aya cenah kula teu boga kiai. Bener sia? Leungit can meuli deui. Blon banda mah. Teu timbul ti nurani. Atuh kiai bae boga HP da 3 kiai. Nu hiji diceuli, nu hiji diceuli, nu hiji diirung. Blon banda kiai. Atuh komo pedagang atuh. Masyaallah. Eta mah terserah ieu mah keur nyaritakeun karusakan nu warokna mana na ieu lah urang ngaji supaya nyaho horenganan karusakan teh geus dararekeut jasa urang salametkeun diri urang eueuh nu leuwih karunya ka diri urang iwati diri urang salametkeun diri urang pamajikan urang anak urang luruskeun menuju Allah Subhanahu